Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga palawargi urang teraskeun ieu dongeng dina bagian anu ka-28 carios Rit Bodas. Ugia sing tiasa ngahibur palawargi mangga ulah ngadangukeun. Teka caturkeun perkara gopar initna kanu jadi pamuntangan tayalian kabah dalu. Caturkeun geus hasil we sarat-sarat pikeun panolak bala. Panolak setan jeung juri harita gopar di bahanan. Tilu bungkusan duka naon eusina ngancek bah dalu eta di jero bungkusan teh kudu diawurkeun sakuriling imah. Atuh nu sabungkus deui kembang keur mani Mang Juned sakula warga. Dina mandina kudu bari diuk dina hulu lisung. Anu sarupa deui nyata bangsa dang daunan disebut sawen kudu dituna dina unggalawang. Nya harita keneh balik tibah dalung teh tuluy dikirimkeun. Puguh we Mang Juned jeung anak pamajikanana bungaheun pisan. Asa disambung umur lain bobohongan. Harita keneh gancang sawen diterap-terapkeun dina unggalawang panto. Atuh dina bungkusan tuluy diawur-awurkeun sakuriling imah. Sorena bada magrib. Anak pamajikanana marani. Harita teh kucai kembang bari diuk dina hulu lisung. Kitu di Mang Juned. Ari nyimumun pamajikan Gopar. Sadatangna nu jadi salaki teh terus init mawacai kana botol. Jeung nyere kawung tujuh siki dibeungkeut ku inyuk pamahanan bah dalu. Datang ka hiji tempat nu gareueuman. Si cai dina botol dibura-burakeun ku Nyimas Mumun. Bari ngababuk-babukeun nyere kawung teh asa kumaha papatah ti bah dalu. Leos nyimumun sanggeus migawe kitu teh init deui ngajug-jug ka kuburan Nyoni anakna Inon. Sanggeus tepilep nyimumun harita teh ngalalepkeun haur koneng meunang nyeukeutan panjangna sasiku. Dicecemkeun kana tengah-tengah kuburan Nyoni tuluy diawuran ku pedes. Jeung uyah meunang ngarieus kituna teh nyimumun make ngagerendeng kieu. Oni, pek sing tetep tumetep panjeun cicing di alam kuburnya. Ulah rek kumalayang surup sumalindung ngaraga sukma ka manusa nu masih keneh kumarendang di alam dunya. Sabab anjeun mah geus beda wujud beda alam. Ulah hiri dengki ulah jaya kaniaya ka sasama umat Allah. Kitu gerendeng nanyi mumun bari lep haur koneng dilalepkeun. Beuki jero geus kitu mah leos balik sabab geus rek nganci ka wanci magrib. Tongeret geus disarada patingkolear patemalan jeung baturna. Kocapkeun malam salah saharita. Di wanci magrib keneh masyarakat di unggal lembur geus narumpi di imahna masing-masing. Kitu sote awewe jeung barudak da lalaki na mah kabeh geus ditarpas. Ngajaga bisi aya makhluk nu keur digujrudkeun. Nya eta nu kasebut juri grawing teh. Atuh sajabat ti kitu ngajaga bisi aya bangsat sabab ku ayeuna mah geus meuweuh loba nu kapalingan babakuna mah kapalingan domba. Geus aya dua peuting masyarakat lalakina di laluar samalah jarang nu sarare. Ngan teuripuh samodel ngarona ari ngarona mah kudu ngider imah cukup ngajaga di masing-masing imah ditarpas. Tapi dikersakeun beuting harita kasebut malam Salasa masyarakat nu keur ditarpas masing-masing make ting lalengut cacakan kakara isa. Nyedek ka beuting nakeun anu kira-kira pukul 10:30 bari kaayaan sakitu jemplingna geus aya kana sababaraha urang nu kasarean ditepas siga aya nu nyireup. Sora sasatoan geus mimiti rame kaya ning bangkong bancet meni recet. Ongkohan nampeu ka pasawahan. Ciang-ciang jeung cari-cang kas kitu dijangkrik baleger. Kalan-kalan kadenge sora bueuk jeung lonok tingkeureuleum. Gero Mang Juned nu keur ditepas teh ngagegero ka tatangana bisi kasarehan. Euy. Sing iatna ulah sarare deung euy. Nyaring, tangi euy barudak nyaring. Okna barina kolan kokol ongkoan harita kadenge ku Mang Juned. Anjing rageg di belah wetan ari katamah-tamah ngadenge sora manuk koreak meni handap naker. Atu tatangana darehem malah ayeuna nemalan di belah kidul. Henteu, kuring mah nyareun keneh. Okna si oreng udan jelema buraong. Ngarupi kejo awuk euy, kejo awuk yeu. Okna deui nawaran awuk. Saurang ge eueuh nu nyampeurkeun caricing we di imahna masing-masing. Sabab rek turun hoream jarab lauk sabab beurang natas hujan diburuan meni laledok jeung laleueuh beunang tilu kali masyarakat nu salemur jeung Mang Juned ting haraukna lila-lila majep jarempe saurang ge teu kadenge batuk-batuk acan si horeng kabeh kasarehan. Kitu deui Mang Juned nu sasari paling kuat nahan tunduk
Tapi ku peting harita mah manehna make jeung lalangutan sagala rupa. Akhirna mah reup Mang Juned ge kasarean bari ngalahun kohol. Sedeng anjing asa beuki rage, malah aya nu babaung sagala meni kareueun. Mangkaning keur poe keneh bulan. Caturkeun saurang lalaki nguniang hudang tina tempat sare tuluy rarat-reret siga nu ditinggalian. Tilila kuniang nangtung berai mukakeun panto meni lalauna naker. Koloyong kaluar juntang janteng diburuan. Serengeh seuri sorangan, raketak baeut meni baketut haseum. Panon gular gila rundut rinat bari gegetret kana awak jeung kana sirah. Cuit-cuit bibir disana cucuitan siga sora beurit. Si horeng si mana horeng nu kaluar tina sosompang teh inon. Manehna geus mimiti kasandingan ku setan atawa siluman. Kituna teh satiap ningharepan peuting da ari beurang mah tara naon-naon, malah sa tara kaluar-luar acan. Dahareun atawa opieun ge sok dianteuran ku pamajikanana atawa ku minantuna. Aya kana setengah jamna inon juntang janteng diburuan kilak ngalieuh ka beuk kulon. Panon neuteup seukeut kalembur batu. Serengeh-serengeh surunguh serengeh. Geus kitu leos init kawetankeun mapai galengan sawah bari siga nu dituturkeun ku sora anjing babaung meni melem. Manuk sirit uncuy ngelak dina tangkal awi anu di acara neo. Kalacat naik kana pasireun sawah, kebat mapai sisi soloka nu saruni. Tapi siga nu teu ngarasakeun, teu sieun da pugu sareat inon sotenan ari hakekatna mah geus kasandingan ku juri. Nepi ka hiji buruan imah reg ngarandeng tuluy rarat-reret. Siga nu sieun aya nu ngawaskeun. Red inon ngareret kaunggal tepas katingali nu keur sarare ditepas. Sarenge seuri bari bibir rada cucuitan, burileng-burileng panon inan buburilengan. Matak pikasieuneun lamun aya nu ningali teh ama. Bari teu waleh gegetret kana awak jeung kana sia. Irungna nyur-nyuran kojengkang-kojengkang inon ngalengkah ngadeukeutan imah Gopar. Regreun palebah golodog tuluy merongka Gopar jeung ka si Obed. Nukeur nyalegrek kere. Kalacat unggah ka tepas ret kana sawe nu ngagantung luhureun lawang panto. Tuluy dicokot sok dituna luhureun lahunan dina lahunan Gopar. Keur sare bari nyarane kana bilik sedang Obed ngarengko atunyangeun Gopar. Cacakan harita panto. Harita teh para mitra sadaya hareup diselotkeun. Oge ti jero make bisa muka sorangan, bus inon ka jero. Apunten. Diselotkeun ti jero para mitra make bisa muka sorangan. Gilek ngalieuk hiji ka hiji kamar katingali kumanehna. Aya barudak tiluan keur ngararengkoa, kojengkang ngalengka, kilap ngalieuk ka kamar hiji deui. Breh katingali saurang awewe tayalian nyimumun, pamajikan Gopar keur sare bangun ti beranakeur. Serengeh inon siri siga nu atoh. Teu loba dipikir di harita nyimumun nu keur sare ngageubra dipanggul meni saring giling pisan. Bangun hampangeuna keur cacakan pangawakan nyimumun jangkung badag. Dikeresakeun para mitra atuh. Nyimumun teu lilir-lilir dibawa kaluar taksiran disireum. Leos inon ngaleos mamangu nyimumun terus dibawa ku kurubutan ka nusuni. Sakitu anjing rageg jeung aya nu babaung ka gedeukeut imahna Gopar. Meni eueuh nu kadenge batuk-batuk acan sakilan Gopar jeung tatangana keur sararege ditepas di tempatna masing-masing. Datang ka hiji nu gareueuman, goledag nyimumun dikorerkeun dina rungkun taksiran nyimumun harita. Karasa tiris sabab angin ngakelebug jaba gigireun solokan jeung aya curug. Kulisik nyimumun lilirnya beuntak tuluy rarat-reret ka sisi ka gigir satengah ngimpi. Ada breh nyampak ngagoler di nusuni. Korejat nyimumun morejat samalah rek ngajerit. Ngan kaburu inon digabru kalawan dibekem. Atuh nyimumun ngagolepak dinangkarak terus didekeman ku inon samodel ka anak nadeui. Nyimumun abrug-abrugan hayang lepas suku kekerejetan. Tapi batan lepas malah beuheung nyimumun dikeretem. Untu inon disada tinggareget. Tingkerekek cina para mitra. Gerongna disada ngeretek karita oge para wargi sadaya bangun rang. Gerem-gerem inon ngegerem bari nyiseup keih dina beuheung nyimumun. Geus kitu cupluk ceplak inon. Sedeng nyimumun geus ngabanusan kariragana. Ari geus nyiseup getih mah cirihil sora awewe seuri cicirihilan. Disambung ku solararaki babarakat akan. Para wargi sadaya malah dibarung ku sora barudak ting cerewet bari seuseurian siga nu keur hareureuy. Cungungung-cungungung anjing babaung meni melewung nu pernahna teu sakumaha jauh di tempat inon ngarogah lanyimumun.
Rigidig layo Nyi Mumun harita dipanggul terus dibawa deku Inon maksudna marek dikirimkeun ka imah. Mendingan sakolepat pisan Inon geus tepi ka imah Gopar, masih keneh ngaguh resari jeung obe ditepas. Kalacat Inon unggah terus asup ka imah. Goledag layo Nyi Mumun digolerkeun dina kasur tuluy awakna dibalikeun sinang kuban. Telilah Inon turun terus balik deui ngagoleg. Goledag ngedengreup sare aya kana setengah jam. Polisi kelirnya benta rarat-raret ka sisi kagigir, tekung si monitan reup sare meninga geubra. Sedang di luar nu dipake ngarerep beku manehna nyaeta sosompang tea. Aya sora nu ceurik ngabangingik bangun ka nyanyerian, samalah sasamat nyebutkeun akang-akangan, ciri hil anu seuri siga nu sege ceurikeun, nyeung seurikeun ka nu keur seuri ngabangingik. Les geus kitu manu ceurik ngabangingik jeung nu seseurian teh jempe. Kari sora sasatoa nu biasa liar ti peuting asa beuki rame. Lonok tingkeureuleung manuk sirit uncuing teu eureun-eureun tuluy ngelak di barung ku sora manuk tuweuw jeung manuk leungeu. Dah, penekna muatak pikakeungeun dina kaayaan peuting harita malam Salasa. Geus aya kajadian Nyi Mumun pamajikan korban, Gopar korban mah. Masyarakat nu tadi keur sarare ditepas masing-masing ting kulisi kelilir. Kitu Demang Junaid ngorejat bangun anu reuwas kalawan ngucapkeun istighfar sagala sabab kasarean. Cegana kokoh dina lahunan tuluy ditakolan bari ngagegero tatangan. Oi barudak. Ulah sarare teuing nyaring eum, tanghi nyararing. Pokna. Tatangan geus nyararing deui naremalan ti ditutu dieu samalah udan make nakolan kaleng sagala. Usenok bari ceuleuweungan. Nyaring eum nyaring, kajo awuk euy. Kejo awuk ya kadeh misi ngayang kejo awuk Mang Junaid. Kejo awuk ya. Hung. Tembal Mang Junaid tapi nyamperkin mante sabab hoream kutiris jeng jarablo. Sora kohkoh tinggal imah ratong patemalan meretangara jeng nante sarare. Yente sarare padahal tadi mah karere. Dekarasa ngong kadehnya sora nu azan subuh geus kitu mah masyarakat pada harudang. Sabab geus nyedak kabeurang samalah geus aya nu kacarai sabagian rek ngalaksanakeun sholat subuh. Mang Junaid geus katampian bari mawa rodong jeung ember keur ngalacai teu taheureun. Pamajikan Mang Junaid tanginas geus mirun seuneu tuluy nagenkeun seeng meunang nyurugan. Teu lila brai Batara Surya Caang sabudeur madhab atra deui. Masyarakat katingali siga nu barunga sabab peutingna teu ngadenge naon-naon teu asa harengheng teuing. Kacaturkeun Gopar harita. Tas ditampian teh kebat ka dapur nyampak anak nanu gede keur nyician cai kopi keur bapana. Nyai, ari si mah geus nyaring can teh. Geuingkeun ka ditu. Kapan rek ngeuy teh ngaramet mah teh. Cek Gopar bari gog cingogo hareupeun habu. Taksiran karasa tiris. Teu hararese anak nanu ngoloyong ka jero maksud rek ngageuingkeun indungna. Bari ngelowol tina lawang katingali indungna keur ngacepat keneh gero anak nanu ngagegero. Mah? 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 Pokna tapi nu digegero teu ngareret-reret acan. Da puguh nu digegero teh layon kojengkang anakna ngalengkah maksudna rek ngaguyahkeun. Kakara ngarampah kana awak Nyi Mumun indungna ujug-ujug jerit anakna ngajerit. Ngadaregdeg lumpat ka dapur kalawan ngagegero bapana. Bapa! Bapa! Korejat Gopar ngorejat nang tumbari reuwas. Aya naon nyai? Pokna. Itu si emak bapa. Temal anakna ukur sakitu terus auk-aukan jerit. Sirilih Gopar kali ka jero terus asup ka kamar barang breh kepeg Gopar ngagepeg satakar kebeg. Ningali pamajikanana ngabanusan beuheungna cacan ti kororangkas. Puguh Gopar reuwas campur nafsu. Sedang anakna nu gede nu leutik ting jererit nepi ka tatangana awewe lalaki arungah. Kasampak Gopar nyuuh kana dada layon. Harita saurang lalaki tatangana Gopar katelah Mang Dinta nyampeurkeun ka kamar. Sarta nanya bari nyengkatkeun awak Gopar. Naon Jang Gopar si Nyai teh? Aduh Mang, pamajikan kuring kieu. Ah, saha manusana nu nyeun kabiadaban ka pamajikan kuringnya? Na ku manusana ku setan kitu. Gopar meupeuh-meupeuhkeun peureup kana tihang tina bakating ku nafsu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah Gusti nu Maha Suci. Mang Dinta ngusap beungeut layon sabab panonna buncelik. Harita sungutna calangap geus meunang ngusap papanon layon teh peureum ngan henteu rapet pisan rada meletet. Tuluy dirurup ku samping kebat. Anakna Gopar anu gede nu leutik meni reang cari.
Geus Jang Gopar sing sadar Ujang sing sadar. Pokna deui ngupahan Gopar guru tak Obed anu peuting tadi maturan Gopar ditepas. Manehna reuwas ngadenge beja pamajikanana Gopar maot. Bari si Obed nanyakeun oge ka Gopar henteu ditemalan malah Gopar ngorejat. Kak dicekal leungeun aku Mang Binta sarta ditanya. Keula rek ka mana Jang Gopar? Disulan bae darung Mang. Tema Gopar bari ngepeskeun leungeun Mang Binta. Tuluy turun nginjem motor ka tetanggana. Durudud harita motor dihirupan geleser maju. Datang ka jalan tius digas meni nyemprung sabab dibarungku nafsu terek nyusulan Bahdalung. Minangka guruna nu dipi bapakku Komar almarhum. Tatanggana mah harita bale beres ngaluar-luarkeun korsi jeung beca ajeng meja dibantuan ku Obed. Anakna nu keur carerik teh diupahan ku pamajikan Mang Dinta nepi karepehna. Bar Obed ngamparkeun samak di tengah imah. Regeyeng layon diparayang ku opatan sarta dipindahkeun ka tengah imah. Kalawan dirimunan ku samping kebat. Bekilila jalma-jalma ti deukeutna ti jauhna Rabul daratang. Samalah Mang Juned gijeng pamajikanana daratang. Lantaran aya bejana pamajikan Gopar maot bari Mang Juned bakal cilaheraneunana. Kabejaan kitu sabab Mang Juned katut samanjeung odang tas nganyang. Nyeta muntang tulung ka Gopar. Pok Mang Juned nanyakeun ka Mang Binta. Akang nyeri naon nyimumun teh kapan kamari kuring ti dieu teh teu naon. Ari bieu aya ngabejaan nyimumun maot cenah. Mang Juned neuteup kana beungeut Mang Binta. Pugu Akang ge kakarang adenge beja bieu ti barudak. Duka teuing kunaon-kunaon nama nanyakeun ka Gopar ge cenah aya jawabanna tuh. Ari Jang Goparna ka mana Kang? Lumajak init kana motor tadi teh. Cenah marek nyusulan Bahdalung. Dicarek ge malah maksa we init geuning budak teh. Cek Mang Dinta manehna ge can pisan nerangkeun kajadian nyimumun maot. Tong boronung sejen sanajan Gopar salakina ge. Ari asal-asalna mah teu nyaon sabab peuting tadi manehna jeung Obed kasarean ditepas. Sajam ge henteu Gopar geus datang da puguh tumpak motor ngebut kadorong ku nafsu samalah Bahdalung ka bawa diburuan jeung di tengah imah geus loba jalma ngakibung kalacat Gopar jeung Bahdalung arungga ge biuk gigireun layon sadatang-datang teh Gopar terus cacarita bari nyingkapkeun samping nemongkeun beungeut layon anu cacat. Ubah tingali bah. Aduh tingali ku abah tuh nu mata kuring. Kuring dipaksa dibawa ka dieu teh ngara abah nyaho ka ayan pamajikan kuring kieu buktina. Cingin awah rek tega ningali pamajikan kuring anu ngarugahala. Lamun abah bener-bener rek ngaku anak samodel ka jelata si Komar, anak kuring jeung anu jadi bawa baisan almarhum. Enya geus teh mong ngakeun ka ieu teh mong geun kanya abah ka kuring. Kalawan sing bisa numpes kanu nyieun ka biadaban kanu jadi pamajikan kuring. Nah, ku manusia atawa ku setan? Lamun ku manusia deui usaha jeung urang mana ayeuna keneh ku kuring di alapatina hitung-hitung nebus pati we nu jadi pamajikan kuring mah. Cek Gopar sakitu capek keneh ujug-ujug ku kubuh bari lain ngurus layon heula. Harita para mitra Bahdalung tuluy nyarita. Gelanan Gopar bawa ka nafsu cek dewek kitu deui. Kahiji kakara jawa pisan kaduana dewek can bisa neropong usaha-sahana pamajikan sia aya nu aniaya. Ayeuna geura parentahkeun heula ka nurek ngamanian rayon kalawan urus saku amistina. Gampang maneh hayang ngulangkeun ka nyeri mah atawa rek males pati. Sok geura titah nurungus balik. Cina beres. Cek Bahdalung geus kitu mah ka kara Gopar nitah ka saurang paraji nu kabeneran harita geus aya. Regeyeng layon diparayang ku genep urang lalaki. Dibawa ka pipir kalawan harita keneh layon di manian ku tilu urang kaum ibu. Nepi ka rengsen. Samalah sanggeus di manian kalawan geus dibawa deui ka imah. Dibungkus ku boeh tuluy disalatan. Pok Bahdalung tumanya deui ka Gopar nu keur melengu. Dah. Ayeuna geus beres kieu narek di kubur ayeuna atawa rek ditunggu kula warga maneh atawa kula warga ti pamajikan. Oh tungguanan deui bada empeung beurang keneh lah jeung deui bisi kabur hujan ongko. Tema Gopar katingali. Ku ayeuna mah mimit meni semu na teunangan nyarita campieu. Sok atuh barudak gara-gara tong kadinya. Nu jarak-jarak keneh. Ari keur padungna geus aya. Rantos tos ngadamel tadi mah. Obed nemalan syukur. Yeuh atuh euy, mumpung budak keneh. Cek Bahdalung. Regeyeng opat urang barudak jajak ka keneh ngagorotong pasaran jerut turun tapi teu buru-buru ini. Sabab Mang Binta ngayakeun upacara heula ka hareupeun masyarakat nu araya harita. Tayalian basa-basa Mang Binta menta doa ti sakabeh masyarakat.
sangkan arwah Nyi Mumun diterima iman Islam, dihampura tina segala dosa perdosaanana, dilegakeun di alam kuburna, dicaangkeun di alam kuburna, sajabati itu dipenta doa sangkan kula warga almarhumah Nyi Mumun dibere katabahan kalawan aya dina kasobaran. Satuluyna Mang Dinta mukas kucaucapkeun Fatihah. Geus kitu mah kakara mayit dibawa ka Haji Astana kalawan dikubur nu pernahna teu sabaraha anggang ti kuburan Nyi Onih anakna Inon. Ukur kahalangan ku opat kuburan. Geus rengseng ngubur mah jarajap pada barali ka sewang-sewangan nu jarajap teh. Ngan Mang Dinta jeung Mang Ajang Mang Juned katut Obed kitu ditatanggana Mang Juned katelah saman jeung Odang. Nu can barali teh manehna nyarimpang heula ka imahna Gopar. Ongkohan Mang Juned kakara tepung jeung Gobah Gopar, kirawan cilohor sanggeus cukup reureuh. Bah dalung kakara cumarita deui kalawan disinghareupan ku genep urang lalaki. Tah, ayeuna dewek rek nanya ka Ilaing Gopar, kumaha mimitina pamajikan Ilaing pinangi jeung ajal sacara kitu? Napa cogregan heula jeung Ilaing atawa jeung nu sejen cingpok caritakeun? Ngara dewek aya bahan pikeun ropong ka ayan pamajikan Ilaing. Bah dalung mungaran tumanya. Ari pasal pacogregan jeung kuring mah atawa jeung nu sejen mah henteu bah. Samalah salila dihukum ku kuring can pernah pacogregan. Beunang ditanyakeun ka barudak jeung ka tatangan nu dareukeut atuh. Tema Gopar sajelasna. Eta kapanghina layon pamajikan Ilaing di mana? Di luar? Nah di tempat sunyi atawa di imah? Nyari kapanghina mah di kamar waktu budak dititah ngageuingkeun indungna. Disangka ku kuring mah indung budak teh sare keneh nu matak budak dititah ngageuingkeun. Ari kuring harita keur sileang balik ti tampian teu kuat ku tiri songkohan geus dua peuting kurang sare nya teu ngadon ngajaga ditepas jeung si Obed samalah tetangga geus sarua sabab geus mimiti arenghing loba nu mangihan makhluk nu matak pikasieuneun katamah-tamah geus deui meuweuh ku bangsat. Nah ari budak ka kamar aya jerit teh budak ngajerit bari ngadegdeg lumpat terus ka dapur mereauk-aukan puguh we kuring ngarasa kaget campur leuwas. Barang diteang ku kuring kakara nyampak kamar nyampak inung budak geus kariragana. Cik Gopar ngajelaskeun asa wajarna. Jadi kanyahuana di kamarnya? Bah dalung teu. Nya di kamar bah. Nah, basa Ilaing jeung si Obed ngajaraga di tepas pamajikan Ilaing kaluar henteu? Bah dalung talete. Matak ti wanci isa ge teu kaluar luar. Komo barudak mah magrib keneh geus sarare. Nganduka teuing lamun kuring jeung si Obed kasarean. Tapi sanajan harita kuring kasarean ge geus nu jadi pamajikan kaluar bari anu nganiaya bet piraku deui layona di kakamarkeun deui eueuh tapak-tapakna nya nu dimaksud teh eueuh tapakna teh eueuh getih saeutik-eutik acan lamun téh mah anu nganiaya ku pakarang samodaya ku bedog atuh ku peso estu bersih we lain bobohongan tuh da bah téh Gopar nyarita tatak da kitu bah nu matak cing atuh ku abah toropong kusaha pamajikan kuring dikaniayana. Nah aku manusia biasa, nah aku sato atau aku bangsa juri. Pok nadei, si ganute sabar hayang buru-buru ayah keterangan tibah dalung pamuntanganana. Leng menang sawatara jongjongan mabah dalung ngahulang. Sirahna tungkul panonduanana rada diperemkeun. Atuh harnu araya didinya pating palencerong kabah dalung. Telilanya panon bah dalung bentak disusul kurumeng hapna narik napas panjang. Gopar, sanajan Silaing gede hate hayang ngulangkeun ka nyeri atawa Silaing hayang balaspati kanungan yaya pamajikan ge moal ka igaan ku Ilaing mah. Lain dewek ngainakeun ka Ilaing. Lain teu percaya Ilaing geus ngagempang arti ti dewek sabab nurutkeun ceuk panoropongan batin dewek lain lawan-lawanan Ilaing. Sok komo di hareupan kunu bolostrong kana pasti moal kuat malah pinangi jeung ajal. Wayana kitukeun dewek nu baris nying hareupanana. Kitu geus sugan dewek mampu ngayonanana bari dewek ditangtayungan keneh kuna maha kawasa. Ceuk Bah Dalung nyarita rek ngayonan kanu nganiaya ini. Punten Nyi Mumun punten. Harita Gopar menanyakeun deui. Eta manusia setan bah? Gopar nanya bari neuteu. Dewek moa bisa ngajelaskeun ka singsa oge. Engke moa burung kanyawan ku sararea. Ngan moa wae ka ayeuna lain waktuna. Saha bah? Gopar siga teu sabar. Engke dina waktu narek tahlil tapi kitu ge lamun ngayakeun tahlil. Kowe ngayakeun tahlil mah bah? Aya kumaha? Ibadah isya ngarah waktuna panjang bari ibadah asar mah kabareng teuing waktuna ka magrib. Tah heuh. Ibadah isya ngarah hari kitu mah masyarakat ieu bisa datang ka abah. Cek Bah Dalung nu keur ngawarangkong gurutak di dapur aya tilu urang awewe.
Musa urang nanggeui baskom gede di eusi kutumpeng. Musa urang deui nanggeui cau di bakia. Musa urang deui nanggeui baki di eusi kucai sababar gelap. Koreng hari tarek nyusur tanah. Bisa jamah perak manggintang ngadoa ising hadepan kubalasan urang katangana Gopar. Reng seng ngadoa perak dalahak dan teu diudah harma. Lintang tibah dalung jeung Gopar. Kepohan Gopar sigana teh bororaah kahayang dahar nutuduh mabalugeng nu aya. Ras kana nasibnu jadi pamajikan. Asa jauh tina ukuran anggang tina gamaran. Aja nu teu karna gering teu naon. Ieu mah yakin diroga halaku setan nu ngaraga sukma kana kurungan ieu. Lamun kitu teh mah para mitra kukurungan inon dipake ngancik bangsa setan atau iblis. Tapi anehna ukur dina mangsana peuting ari budak. Biasa siga nu sadar jauh kana semut goreng. Ngan saurang ecan aya nu nyahun kana kaayaan inon sok ngaroga hala jelema. Duka kusaha baris kapangihna jeung duka kumaha nasibna inon engke gahar. Barariung Bimah Gopar geus aing sedalahar tuluy ngawarangkong kusan sejen. Bari sabagian masyarakat barali ka imahna sewang-sewangan. Kitu deui Mang Juned jeung Saman Katut Odang. Baralik tapi Mang Juned janji engke bada magrib rek datang deui. Sabab ngarasa sono ka Bahdalung. Sajabatik itu hayang nyaksian Bahdalung geus janji rek males pati. Kanungan iya yang imumun pamajikan Gopar. Deka rasa waktunya rerek geus nincak ka wanci magrib. Atuh kula warga Gopar geus sasadiaan opieun keur nu rek mangajikeun engke dina bada isa. Si Obed nuneuk teu ka daun kawung bari diwadahan kana gelas timbakona geus beres. Masyarakat nu rek milu tahlil geus jul jo daratang. Samalah Mang Juned mah jeung tatangana limaan geus panggilana kalawan harita. Mang Juned ngobrol jeung Bahdalung. Geulit setengah jam ti sabada Mang Juned jeung tatangana daratang hurutak ka si Jendil. Jeung si Taslim daratang rek milu tahlil. Bekilira bekiloba nepi ka sawareh aya anu ditarepas sabab di jero mah heurin teu kaasupkeun nu rek ngolotan tahlil Mang Dinta geus andekak narendeng jeung Gopar sisi lawang kamar. Geus eueuh tungguanna nya teh Gopar, ceuk Bahdalung bari ngareret ka Gopar. Tah ya bah, sakieu weh cekap lah teh mah Gopar. Baru dak euy, tong dilaluar euy kabeh arasup euy. Sok buru-buru arasup, isi asup angin siongkohan. Bahdalung nita arasup kanu ditepas kok saurang budak murane malah ditepas. Bios ba cekap aduh mani dia ba. Lain sabios sabios buru-buru parida ka dia si atong berdegong. Buru-buru parida ada lina kita tak bareng gawe di cita ngaropi. Lamun tu naik kajar romang sabodo aya naon-naon montong nganah hakin kadewek siya. Cik Bahdalung ges dikitukin makabeh nuli tepas parida ka jero. Ngarasa siun dumeh Bahdalung nyarita kitu. Nah gitu sokan iya dari ukai. Kembali pas anak sudah kengar hanat. Oh, mangga tu sepuh. Cik Mang Dinta ke Bahdalung. Mangga kan iya. Kok kolotan bela. Tema Bahdalung. Ges kitu mah Mang Dinta cuma rita hena. Nga jelaskin pamaksudan Gopar kalawan dan mungkin kendaratan. Mung hanya kal waktu sena kabutin CM.